Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'du. Al-Mukarram wal-Mukarramun, para alimin ulama, para kiai, para ustad, oge ustadahna, dilkhusus kaguru abdi anuti Darul Afkar Al-Mukarram Kiai Haji Mulyadi Wilujeng Sumping, hapunten anu pasuhun, hampur anu diteda, kayaan kami sapertos kieu. Moga-moga kumpulna urang sadaya di dieu kenging rahmah, kenging magfirah di Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat sirang salam mugia selalu tercurah kajun habibina wa syafiina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargana, ka para sahabatna, ka para tabiin, tabiin tabiin, oge pamudah-mudahan ka urang sadaya selaku umatna, mugi kin di yaumil akhir urang kenging sapati mantenna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak jamaah mauludan anu kusintri paros dipihormat, abdi kapapancenan dia, kapapancenan kudu tadi nganggo buka setadi dia di produk sarimi. Saurna anjeuna teu biasa hadir kualatan seueur kesibukan, kuhal eta bilih aya kakirangan ti payun abdi nyuhun dia punten. Rehna dina wengi ieu dongdang nuur ku urang tadi diarak, insyaallah aya hadiahna. Dongdang anu kaing hadiah klasifikasina anu terindah, anu seueur mina bongan tadi dibobotohan ku misarimi. Horenganan eta kunci nama anu pangseurna mi diluhur dongdang eta anu menang hadiah gitu eta horenganan. Mantap, urang kacara kabehannya. Oge anu kenging hadiah tadi abdi kapapancenan, pilih cenah aya kong kalingkong cenah Haji Bustom. Yeuh, aya HP di dieu. Aya HP WA ti dugaduh tadi produk sarimi bahwa hadiah anu kenging teh RT anu, RT anu sareng RT anu. Jadi teh aya kong kalingkong insyaallah. Oge anu kenging hadiah juara pertama nyaeta ka RT Huntap. RT Huntap, bagi yang mewakili atau siapapun silahkan naik ke panggung. Hadiah pertama ke warga RT Huntap, silahkan Bapak Adek. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini ngantosan dua dinya, tenang. Anu kedua RT 06, mangga yang mewakili RT 06 juara kedua. Eta mah teh asup tas hitungan teman. RT 06 yang mewakili silakan. Naik ka otong dia punten. RT 06 juara kedua. Mangga-mangga. Silakan. Ulah diuk nangtung. Nangtung. Weh semangat weh. Juara kedua RT 06, juara ketiga RT Ciparahu. Bagi yang mewakili silahkan naik ke panggung. Mangga warga RT Ciparahu, siapapun boleh mewakili. RT.
Mangga kausadahanno. Ieu saur ti perusahaan, insyaallah tahun nu bakal dongkap mah akan lebih meriah saurna. Karena tadi ge ningali ngaleutkeun ka urang teh kaget maranehanna. Sugan tah teu degil cenah kitu saurna. Oke nyuhunkeun diapunten apabila memang perusahaan kiran sagala-galana dina kakirangan tersebut. Waalaikumsalam. Kabar ditu. Juara katilu punten. Mohon. Hatur nuhun ka usadano. Hapunten saurna ti pihak perusahaan bilih seueur kakirangan. Mangga RT hiji punten diabadikeun margi bade laporan pikeun itu. Juara katilu lah. Punten. Oke, ayeuna kuis umum. Bagi siapapun boleh menjawab. Asal jawabannya langsung ka dieu. Kin ditunjuk ku abdi. Hadiahna. Hadiah pertama Magicom. Hadiah pertama Magicom. Hadiah kedua dispenser. Hadiah ketiga kipas angin. Sok pupikeun pertanyaanana. Pertanyaan pertama, hadiah pertama dengan hadiah Magicom. Siapakah kupikeun? Siapakah paman Rasul yang terbunuh ketika perang Uhud terjadi? Ngacung. Ngacung, anu ngajawab bisa ngajawab ngacung. Jangan menjawab di pangkukin ku abi ditunjuk. Siapa paman Rasul yang meninggal ketika perang Uhud terjadi? Ayo mana pihak ibu-ibu? Mana coba bapak-bapak nak? Ayo. Baju hijau kan dia? Udah dipakai baju hijau. Sana mana hujan? Bagus. Di mana? Sumur. Sumur sumur paling mana? Beradam. Oh, orang sumur Adam. Tah, kok aja ditaros deui. Saha paman Rasulullah anu terbunuh ketika perang Uhud? Abu Thalib. Salah. Apunten Kang, punten. Sebentar. Sebentar dulu. Ulah ajung-ajung mantep buku. Baju bareng tuh. Baju bareng. Umum dia mah memilihkan karena kayak kursi ya, tapi insya Allah sanes judi, insya Allah sanes. Sarang sakut, oh udah namanya sak Muhammad Dian Saputra. Di mana? Di Cipinang. Urang Cipinang kadil menghadiran, karunyanya jauh. Coba orang taros, siapa paman Rasul yang terbunuh ketika perang Uhud terjadi? Sayyidina Hamzah. Kipas angin lebih mahal ya bang. Pertanyaan anak encer. Siapa sahabat Rasul yang menemani Rasul di gua Sur ketika dikepung oleh orang-orang musyrikin? Awewe coba tipiak awewe mana? Siapa sahabat Rasul yang menemani Rasul ketika diudang-udang ku orang kaum musyrikin? Mana pi
Aya. Tuh itu. Adia. Ibu-ibu. Ibu-ibu bias. Ayo gerak dia. Sok naik kata tenang kelak luhur cakuan ini taruh sepula saha sobat Rasul anu ngiring-ngiring Rasul diguasur ketika dikepung ke orang-orang musyrikin Sayyidina Abu Bakar pas jawaban anak tadi yang kati lu disangkakan ke bendahara PHBI untuk memberikan ala kadar kenang-kenangan di abdi cekap sakitu upami ayah nukiran pernah eta jelas kesalahan abdi akun tenaga suhun hampur anu ditera bilahi taufiq walidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.